Alhamdulillah ala ni'amihi adh-dhahirah wal batinah qadiman wa hadisan asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, saupami urang merhatoskeun katerangan-katerangan nu aya dina Al-Qur'an, tangtosna urang tos moal hariwang, urang tos moal salempang yen Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun urang sewang-sewangan taya sanes nyaeta kanggo ibadah kamantenna. Allah Subhanahu wa taala dadawuh dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Tepati-pati kami nyiptakeun jin jeung manusia iwalti sangkan maranehna ibadah ka kaula. Maka kalintang tegasna, kalintang jelasna mana horeng Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun urang sadayana nyaeta kanggo ibadah. Nya atuh antukna dina awal-awal surah Al-Fatihah urang sok ngadoa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mung ka Gusti abi nyembah, mung ka Gusti abi nyungkeun pitulung. Maka ibadah nu ku Allah Subhanahu wa taala dibebankeun ka manusia eta teh macam-macam sareng beraneka ragam. Aya ibadah nu ditangtoskeun waktosna, aya ibadah nu ditangtoskeun tempatna, sareng anu katilu aya ibadah nu ditangtoskeun waktos sareng tempatna. Sapertos naon ibadah nu ditangtoskeun waktos sareng tempatna teh? Taya sanes nyaeta sapertos ibadah haji. Ibadah haji mah tempatna ditangtoskeun waktosna oge kedah dina bulan-bulan haji. Lamun mah salah sahiji ti dua perkara eta teu kacumponan, maka haji nu dilaksanakeun henteu sah. Nya ku berkembangna teknologi kadieunakeun aya nu disebat ibadah virtual. Jadi cenah ayeuna mah ibadah haji teh henteu kedah ka Mekah. Nu penting dina bulan-bulan haji cukup urang merhatoskeun dina internet, dina layar TV, lamun itu keur muter Ka'bah sok aya meja di tengah urang puputeran. Lamun itu keur mabit urang cicing di kamar mabit di dinya cenah. Nah, lantaran urang ngalaksanakeun hajina secara virtual. Mak kumaha anu model sapertos kieu? Maka jawabanna ibadah macam nu model kitu ibadahna moal sah. Sabab nu namina haji ditangtoskeun waktosna, ditangtoskeun tempatna. Anu kadua, aya ibadah nu ditangtoskeun tempatna, waktosna mangga bade iraha wae oge. Sapertos naon? Sapertos ngalaksanakeun ibadah umroh.
Umroh mah mangga bade bulan naon-naon oge, tapi tempatna parantos ditangtoskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Misalkeun di Kecamatan Kujangsari teh aya, misalkan Bandung Kidul ngadamel kakak bahan Hijir Ismailna aya, Sopa Marwana aya, eta budak RA jeung guruna kukulilingan we tawaf. Patarosana sah henteu? Henteu. Naha bet henteu sah? Lantaran umroh mah tempatna ditangtoskeun. Metak cenah kadieunakeun mah aya umroh cekap ka Tasik, teu kedah ka Arab. Janten upami ngulilingan ka Ka'bahan di luhur gunung eta, teras urang beresna kahanap ningal ka goa cenah ta di guha eta teh Ka'bah bakal katingal kalintang jelasna. Jadi cenah haji mah teu kudu ka Mekah, umrah teu kudu ka Mekah, cukup di Tasik oge. Maka jawabanna nu kieu tangtos hiji pemahaman anu lepat. Ditaros ka orang Tasikna bener di guha eta katempo Ka'bah, ah tuing urang oge orang dieu can kungsi. Nah janten upami kitu umroh mah mangga bada iraha wae oge. Tapi ibadah umroh teh tempatna ditangtoskeun. Bahkan saur Allah Subhanahu wa taala nunamina ibadah umroh nalika bulan Ramadan ta'dilul hajja mana horeng kautamiana kumaha sabanding sareng ibadah haji. Nukatilu aya ibadah nu ditangtoskeun waktosna tempatna bade di mana wae oge mangga. Saur Allah Subhanahu wa taala inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauqutan. Satemena ari sholat teh mangrupikeun hiji kawajiban nu ditangtoskeun waktosna. Ayeuna ibu tos teu kuat palay sholat lohor, ari lohor teh jam 11.57, ibu tos teu kuat hayang sholat lohor, sholat we jam 8 enjing-enjing, sah henteu? Henteu. Naha? Lantaran teu acan waktosna. Teras we kadieunakeun aya patarosan, ari mun kitu mah cenah kengeng teu abi sholat di luhur kenteng, di luhur suhunan. Maka harita ngan diwaler teh rek naon sholat di luhur suhunan. Atau meureun ke masyarakat teh bakal melong nu gelo anyar. Nah enya atuh apan dihanap wae geus tumanina. Ayeuna urang rek maksakeun diri sholat naon? Sholat di luhureun kenteng. Meureun ceuk nu lain teh boa-boa nu gelo anyar. Teras ayeuna kumaha lamun sholat lima waktu, seorang sholat nu wajib di tengah jalan kengeng teu? Bu, sholat lima waktu di tengah jalan kengeng teu? Entong, katabrak bu. Jadi nunamina sholat mah ditangtoskeun waktosna tempatna mangga di mana wae oge. Nah. Di antawis ibadah nusanesna anu ditangtoskeun waktosna tayasanes nyaeta ibadah saum. Saur Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala dadawu dina Al-Qur'an, paman syahida minkum syahra falyasumhu. Maka sing saha anu nyaksian hilal Ramadan palyasumhu, maka prak eta jalmi gerak saum. Di mana nyaksian hilal Ramadan? Nah, di mana we eta jalmi aya? Dan nunamina sauma ditangtoskeun waktosna tempatna teu ditangtoskeun. Oh mun kitu mah nalika anu katinggalna teh urang nuju di Arab Saudi, berarti nu katinggalna hilal Arab Saudi. Urang nuju di Eropa, berarti waktu nu berlakuna waktu mana? Eropa. Urang waktu Indonesia, berarti nu berlakuna oge waktu
Indonesia teu aya katerangan nu marentahkeun yen nu namina puasa kedah nginduk ka Arab Saudi. Teu aya. Arab Saudi, Arab Saudi, urang-urang naha pan tiap tempat aya waktuna masing-masing. Nah, kumargi kitu saur Allah, paman syahida minkumus syahro pal yasumhu. Sing saha nu nyaksian hilal Ramadan, maka prak eta jalma gera saum. Naon atu nu dimaksad ari saum teh? Nya Imam Ibnu Katsir nerangkeun ka urang sewang-sewangan, yen nu dimaksad saum teh al-imsaku anil akli wasyurbi wal wiqai kholisotan lillahi. Ari nu dimaksad saum teh nya eta ngajaga diri, nahan diri tina tuang, tina ngaleut, sareng sapatemon. Tiraha dugi ka iraha, nya eta ti terbit fajar dugikeun ka terbenam matahari. Kholisotan lillahi lantaran ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, bet ditami kholisotan lillah. Sebab kaseueuran jalmi teu nutup kamungkinan manena saum teh lantaran era kuincuna. Manena saum teh lantaran awakna palai begang. Jadi yang anu janten tujuanna sanes Allah Subhanahu wa taala, tapi aya tujuan-tujuan anu sanesna. Nalika urang saum lillahi taala, maka nu kitu insyaallah baris ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, sabada ebreh, naon nu dimaksad saum? Maka dina ayat 183 anu ibu bapak atanapi ikhwatu iman sadayana nutos pasti apal. Bahkan ke taraweh pertama ibu bapak jol bisa nebak ayat nu dibaca ku ustad ke. Moal teu jol ku tiba geura cenah. Mata kurang piheulaan ayeuna. Nah, jadi sabada ebreh naon ari disebut saum? Anu menarik dina ayat eta teh ku Allah ditungtungan ku kecap la'alakum tat takut supaya aranjen jadi jalma-jalma anu takwa. Nah, saupami kitu berarti di dia kantun aya patarosan, patarosana model kieu. Lamun mah takwa dijantenkeun tujuan akhir pensareatan ibadah saum, matak patarosanna ayeuna cik saum nu model kumaha nu bisa ngaronjatkeun jalmi nu ngalaksanakeun saum eta kahontal gelar takwa payuneun Allah. Kanggo ngawaler patarosan eta salarasna dina ayat 183 aya kata kunci. Nya eta kecap kutiba. Ari kutiba teh dina kata kataba hartosna naon? Nulis. Sarang nunamina nulis mah ngarangkeukeun hiji huruf sarang huruf-huruf anu sanes sehingga ngabentuk hiji tulisan. Kadituna nu dimaksad kitab teh ngarangkeikeun tulisan lembaran-lembaran nu aya tulisan dihijikeun nu kitu namina kitab. Tapi nu dimaksad nulis mah ngarangkeikeun hiji huruf sareng huruf-huruf anu sanesna sangkan ngabentuk hiji tulisan. Oh, berarti mun kitu mah tiasa kamapungku urang sewang-sewangan mana horeng
saum anu bisa ngaronjatkeun jalmi nu ngalaksanakeun kana gelaran takwa tayasanes nyaeta nalika jalma nu saum sajabi memenuhi rukun sarang syaratna tayasanes nyaeta tiasa ngarangkeikeun ibadah saum sareng ibadah-ibadah anu sanesna. Urang saum sok gabungkeun sareng tadarusna. Matak Ramadan teh cenah perbanyak tadarus kurangi tidurus. Naon tidurus teh? Tidur terus. Komo dina poe kahiji Ramadan mah tah pilarian jam 8 enjing-enjing sepi jalan, moal aya jelema sapotong-potong acan. Udah mulai aja lah masa potong. Dina artes kumanya penyesuaian. Nah, jantan rangkaikan ibadah saum sarang ibadah-ibadah nusanesna. Matak di dia istimewa nasaum. Nusaum salolat, nusaum tadarus, nusaum sodako. Tapi lamun dibalik ke nusolat cantang tu saum. Anu sodako cantang tu saum, anu tadarus cantang tu saum. Tapi ayah cenah diurang puasana mah tamat ngan sholatna teu acan dilaksanakeun. Kumaha ta anu model kitu? Maka nunamina kajantenan model kitu lir ibarat hayang nanean cai hujan tapi emerna bocor. Seep. Matak cek Nabi naha sholat heula lantaran sholat ku sholat ieu sakumna amalan saya bakal narapel janten kasayan payunan Allah subhanahu wa ta'ala. Sok gabungkeun tah saum teh jeung ibadah-ibadah anu sanes. Maka rangkeikeun saum jeung ibadah-ibadah anu sanesna sangkan ngabentuk tulisan takwa payunan Allah subhanahu wa ta'ala. Anu kadua, tayasanesnya eta naon? Ari saum teh aya dua macam. Kahiji aya saum dohir, kadua aya saum batin. Ari saum dohir teh kumaha, ari saum batin teh kumaha. Ari saum dohir teh tayasanesnya eta urang ngajaga diri timang pirang-pirang perkara nu matak ngabatalkeun saum tah eta saum dohir. Naon wae anu ngabatalkeun saum teh tuang ngaleueut sapatemon dina siang hari di bulan Ramadan tah ieu anu matak ngabatalkeun saum. Kadieunakeun panginten timbul patarosan kumaha lamun aya jalmi anu tuang tapi hilap. Batal henteu saumna? Henteu, teraskeun. Pan aya kajadian jalmi lantaran hilap jol celebek we tuang dina bulan Ramadan teh teu pirah sangu dua cukil. Daging hiji, tahu dua, nog, wah pinuh eta teh. Raos we tuang eta ngaleguk cai tiis. Tos kitu, ninyuh helaci kopi ngaroko dua batang. Terus barilah lajo TV. Kadieunakeun aya iklan sirup. Nah, cenah dina iklan sirup eta teh aya ucapan, "Selamat menunaikan ibadah puasa." Allah ngagebeg eta mah jalma. Nabet ngagebeg. Astagfirullahaladzim. Pan abdi teh keur puasa. Hilap teu pirasa sanggo dua cukil, cai dua gelas, ci kopi sagelas, terus jeung rokok dua batang. Wareg eta patuangan teh. Kumaha? Batal teh saumna? Henteu. Teraskeun berarti Allah maparinan tuang jeung ngaleueut ka eta jalma. Mudah-mudahan we atuh cenah ya Allah Ramadan ayeuna ka alaman. Aya jalma nyimpen ci kopi ngahaja we payuneun meja sugan mun poho regot kitu. Nah cenah euy ditakdirkeun sabulan teu poho-poho. Ya teu da poho mah lain pagawean eta mah.
Namina oge hilap, jeung jalmi nu hilap mah teu apaleun yen manehna teh hilap kitu. Nah, kadieunakeun nu karunya mah aya ibu-ibu nu keur nuang cuan kilada. Oh, karunya eta mah. Keraos-raosna nuang cuan kilada seuhah teh nya. Eta mah ngetrok budakna. Assalamualaikum. Eta cek budakna. Astagfirullahaladzim. Mama nah teu puasa ari mama. Eta indungna bari seuhah. Astagfirullahaladzim. Kadieu cenah. Bari diciwit budak teh. Yeuh. Lamun ningali mama keur tuang, komo keur lada kitu, tong wa ka di bejaan ari maneh belegung. Engke heula atuh cenah mama teh beakeun heula. Cuan kinang nginum heula. Ieu mah jol di bejaan. Kengis beak karek bejaan. Kumaha nu kitu? Wayahna lada-lada oge liren. Ari cenah eta cai heula saleguk tiasa teu batal. Panaena mah tos emut. Tapi eta masih saleuheung lantaran masih kaalaman kene cuanki setengah porsi. Nu watir mah karek oge badeam. Astagfirullahaladzim, ai mana teu puasa? Astagfirullahaladzim. Eta mah bari kesel. Dialungkeun cuankina. Nah, lain dialungkeun engke we tungguan keur buka. Urang mah lain kesel ka cuankina, kesel ka maneh. Naon cenah kesalna ka urang? Atuh cik atuh nempo can sahuap oge acan. Jadi we teu meunang ayeuna mah rezeki ti Allah Subhanahu wa taala. Tah. Jadi lamun urang saum ngan sakadar ngajaga diri ti perkara-perkara nu matak ngabatalkeun saum, maka nu model kitu teh disebutna saum dohir. Nah, anu kadua nya eta saum batin. Naon ari saum batin teh? Ari saum batin teh ngajaga ngariksa diri dina perkara-perkara nu matak ngabatalkeun pahala saum. Matak saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, malam yada qaula zur palaisa lillahi hajatun pi an yada ta'amahu wa syarabahu. Sing saha anu teu tiasa, sing saha nu teu ngantunkeun ucapan bohong, kalih ngamalkeuna sakali-kali Allah teu peryogi ka eta jalma dina hal ninggalkeun tuang jeung ngaleueutna. Malihan dina hadis nu sanes diuningakeun, kalintang seueurna jalmi anu saum tapi maranehanna teu kengeng naon-naon, iwalti rasa lapar sareng dahaga. Naha? Lantaran manehna dohirna saum tapi batinna teu saum. Saumna ngan sakadar dina perkara-perkara nu matak ngabatalkeun saum, henteu saum dina perkara-perkara nu matak ngabatalkeun pahala saum. Ongkoh saum gelut unggal poe. Entah cenang keheula cenah murek gelut jeung urang tungguan kengis magrib. Lebah si batal. Mata saur Nabi SAW, ida syatamahur rajulu pakul inni shaimun. Mun aya jalma nu ngajejeleh, ngajak gelut, jawab we abi keur puasa. Mun erek bal engke magrib cenah tong mah atus kapancing keneh urang. Walar we inni shaimun, satamana abi teh keur saum. Nah, berarti saumna mah sah. Naha bet saumna sah? Apan kajaga tuang ngaleueut sapatemon ti terbit fajar dugikeun ka terbenam matahari, masih keneh tiasa dilaksanakeun ngan panginten anjeunna rugi kacida alatan hapa teu kengeng pahala naon? Naon? Nah, berarti upami kitu ti ayeuna hayu urang sasarengan nu urang laksanakeun saum dohir dina perkara-perkara nu matak ngabatalkeun saum sareng saum batin
nya eta ngajaga diri dina perkara-perkara nu matak ngabatalkeun naon nya eta pahala saum. Siga lamun urang nuju Jumatan, konon katanya moal aya kulem. Aya sanes nya eta geningan kumaha eta jalma teh reup weh tibra salat songiring salat maka jumatana mah sah tapi moal kengeng pahala naon-naon tah nu saum Ramadan oge siga kitu kumaha atuh lamun ayeuna ngahaja teu saum dorakana ageung saur Abdullah bin Mas'ud nerangkeun ka urang sadayana yen nalika aya jalma ngahaja batal saum bulan Ramadan sakali maka sok sanaos digentosan ku saum salami sataun maka nu sapoe eta moal tiasa kacumponan berarti dosa ageung nalika urang sadayana buka saum Ramadan teu aya alesan naon-naon. Kadieunakeun dina hadis riwayat Imam Al-Bazzar dina naraka teh aya jalma nu digantung tapi tibalik nu digantung teh sukuna heula berarti pananganna kahanap tah teras dina lamainna teh di dieu teh garetihan songhek garetihan robek kata Nabi teh bari ngaluarkeun darah. Nya Rasulullah tumaros ka Jibril saha ari maranehna Jibril oh eta teh Muhammad jalma nu tara puasa di bulan Ramadan sarang jalma nu buka saum Ramadan bari teu aya alesan naon-naon. Jadi kumaha atuh lamun baheula urang kungsi kaluar imah ngakuna puasa balik ka imah geus wareg waktuna buka ngilu buka waktuna sahur ngilu sahur ngan jam salapan ngeus buka deui. Mangkaning cenah rada kerap nah aya kodo teu aya kodo gera tobat ka Allah. Nah teu aya kodo lantaran keur anu ngahaja buka puasa mah teu aya kodo gering henteu sapar henteu terus eta nu kalebet anu piwarang pidia henteu berarti jalmin model kitu mah prak gera tobat ka Allah subhanahu wa taala. Insya'a afa'anhu wa insya'a adzabahu. Munku Allah dikehendaki dihampura dihampura, munku Allah dikehendaki disiksa bakal disiksa. Nah eta gening saum nu bisa nganterkeun kana gelar takwa. Nu salajengna atunaha takwa bet jadi tujuan akhir. Memang anu bade dipasikeun ku Allah subhanahu wa ta'ala teh naon mang pirang-pirang kautamian nu ku Allah baris dipasikeun. Kahiji almadhatu wasana urang baris kengeng pujian ti Allah subhanahu wa ta'ala. Saur Allah subhanahu wa ta'ala wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dzalika min azmil umur. Mun mah maranehna sabar sareng maranehna teh takwa satemenna perkara eta di antara perkara nu patut di kapayunkeun. Jadi mun kitu mah jalmi nalika anjeunna takwa bakal jadi jalmi nu dipayunkeun ku Allah. Lamun jalmi dipayunkeun ku Allah eta ngandung hartos Allah keur muji ka eta jalmi. Nu salajengna taya sanesnya eta alhibdu wal harasatu minal adui nya eta minal a'dai urang bakal dijaga diriksa ku Allah subhanahu wa ta'ala ti musuh-musuh urang.
Matak saur Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'an. Mun mah anjeun teh sabar terus takwa ka Allah, maka satemena tipu daya maranehna moal bisa nyilakakeun anjeun saeutik oge. Jadi nalika ayeuna Islam digempur, ti luar dihantam, ti jero digerogoti, kumaha sangkan bisa tetap nanyer? Hayu umat Islam sadayana, sing sabar, sing takwa, reksa kumaha hadena tipu daya musuh, moal matak bisa naon-naon lantaran teu aya widi ti Allah Subhanahu wa taala. Ngan ayeuna teh nu keur musim teh kieu loba kai nu poho yen manehna teh kai ayeuna teh. Bedog keur meulah kai, tapi sing inget gagang bedog oge tinu tah ayeuna teh loba jelema nu jadi gagang bedog. Manehna poho yen manehna oge kai kitu ayeuna. Matak saur Jenderal Sudirman, siapkan 10 peluru. 9 untuk para pengkhianat, untuk musuh dan penjajah cukup 1. Matak saur Soekarno, aku hidup di masa penjajahan dan ini mudah. Tapi kalian akan hidup di satu masa di mana yang menjadi musuh utama kalian adalah bangsa kalian sendiri. Nah, berarti upami kitu di dia leres. Bedog keur meulah kai, tapi eta tah nu jadi gagang bedog manehna teh poho yen manehna oge sarua kai. Nah, bet poho nya. Poho wajar lantaran tos dibibita kumang pirang-pirang kanikmatan dunia. Mudah-mudahan weh henteu kajadian beres ceramah teh aya ceramah teh di tukang bakal aya asesor. Jangan terangkan itu sama dengan menghina pada pemerintah. Jangan menerangkan kita harus melawan Belanda, melawan penjajah sebab itu menghasut orang. Pan kajadian baheula memodel kitu ditarewak ustad teh. Nah kumaha atuh mohon loba jalma nu jadi bedog, gagang bedog, tapi jalma nu jadi gagang bedog eta poho yen maneh noge sarua kai. Nu salajengna ataqid wa nusrah urang baris kengeng bantuan sareng pitulung ti Allah Subhanahu wa taala. Saur Allah Subhanahu wa taala, wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Prak grafikanya hoka ku aranjeun satemena Allah Subhanahu wa taala teh nyarengan jalmi-jalmi anu takwa. Tah berarti upami kitu nu baris janten backing, nu baris janten naon, nu ngabek ab sagala rupina, nu maparin pitulung sagala rupina kanggo urang teh saha, nya eta Allah Subhanahu wa taala. Nah, kumargi kitu sakapeung mah pitulung Allah teh teu masuk akal, tapi kajadian. Siga Nabi Musa dialungkeun ka mana? Ka walungan Nil. Ceuk akal moal mungkin salamet. Ceuk Allah eta keranjang Nabi Musa teh blus we ka istana Firaun. Kapangih ku Siti Asia, ceuk Siti Asia teh ieu budak tong dipaehannya. Mudah-mudahan ieu budak teh sing jadi permata hati keur urang duaan, pan urang can boga budak. Saur Asia ka Firaun. Nurut henteu Firaun? Nurut ka istrina. Akhirna mah kadieunakeun lantaran masih orok beureum meriyogikeun asi, nya dibuka lowongan kerja ku Firaun teh naon ibu susu. Ngantri seueur ibu-ibu di nenan ku ibu nu ieu alimen, ku ibu nu itu alimen. Nalika gok weh ibu na nyalira, akhirna mah neme Nabi Musa teh kersa nyusu. Ceuk Firaun
heug mun kitu mah ieu ku anjeun budak urusnya, sok bere asi anjeun cicing di istana jeung kaula jeung anjeun bakal dibere gaji ku kaula. Kahartos teu? Henteu. Naon cenah dipenakeun deui jeung murang kalihna? Geus dipenakeun teh digaji deui ku saha? Ku Firaun. Cicingna di mana? Di istana Firaun. Teu kaharti, tapi kajadian pitulung Allah. Matak panginten ieu di dieu naha sakapeung mah sakabeh nu jadi kahayang teu acan tiasa ngawujud. Lamun sakabeh kahayang langsung ngawujud iraha urang bakal diajar sabar jeung ikhtiar. Ngan pitulung Allah pasti aya. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Nalika Ibrahim dialungkeun ka seuneu diduruk tilu poe tilu peuting telami, tilu poe tilu peuting didurukna ge. Kaluar cai tinu seuneu, kaluar tuangan tinu seuneu. Ngan eta cenah panaros pangnaroskeun cenah ari tuangan naon nu dileut ku Ibrahim, ah teu aya pentingna atuh. Bala-bala ge henteu cenah. Hatanapi naon? Ah, teu diterangkeun dina riwayat saayana we. Nah, pan teu kaharti manya kaluar cai tinu seuneu. Manya kaluar tuangan tinu seuneu teu kaharti tapi kajadian tak itu pitulung Allah. Ngan panginten kantun patarosana naha urang tos janten jalmi anu gampil ditulungan ku Allah atanapi teu acan eta wungkul masalahna mah. Berarti upami kitu urang kada kumaha. Nya ku Nabi diringkaskeun ta'arrab ilaihi pirroho ya'rib ka pisidah anjeun prak gerak kenal wawuh ka Allah nalika anjeun keur senang maka Allah bakal wawuh ka anjeun nalika anjeun keur susah. Jadi lamun jalma keur susah emut ka Allah meujeuhna dareka saha deui. Tapi jalma nu hebat mah taya sanes nalika keur senang beuki hade ibadahna ka Allah tah eta jalma nu panghebat. Nu salajengna Allah Subhanahu wa taala baris maparin nunamina al-mahabbah kacinta Allah. Innallaha yuhibbul muttaqin satemena Allah Subhanahu wa taala teh mika cinta ka jalma-jalma anu takwa. Lamun Allah tos mika cinta ka hiji hamba, maka Allah Subhanahu wa taala baris ngumumkeun ka sakumna makhluk. Yeuh Jibril pangumumkeun ka sakumna makhluk nu aya di alam semesta ieu yen kaula teh mika cinta hamba kaula nu itu. Sing saha nu nganyanyeri hamba kaula nu eta sarua jeung nganyanyeri ka kaula. Sing saha nu ngajak perang ka hamba kaula nu eta berarti sarua ngajak perang ka kaula. Malihan dina hadis Qudsi riwayat Imam Muslim diuningakeun nu mana Allah Subhanahu wa taala dadawuh aina mustahabi di mana jalma nu mika cinta ka kaula. Al yauma udilluhu yauma ladilla illa dilli. Dina poe eta kaula bakal kumaha? Bakal nang tayungan ka jalma-jalma anu mika cinta ka kaula nu moal aya tang tayungan iwal ti tang tayungan ti kaula. Dugikeun ka kitu nalika Allah geus cinta. Nu salanjeungna nya eta al-qabul. Amalan urang bakal ditampi ku Allah. Innama yataqabbalallahu minal muttaqin. Satemena Allah Subhanahu wa taala teh baris nampi amalan-amalan ti jalmi-jalmi anu takwa. Matak pakuat pakait sareng ibadah mencit saur Allah Subhanahu wa taala lan yanalallaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu takwa minkum. Darahna
getihna, eh darah getih saminya dagingna getihna moal dugi ka Allah nu dugi mah naon katakwaanna. Oh berarti mun kitu mah abi kurbana ere ku entog we jeung hayam. Nah apan nu penting mah lain sapi jeung domba na, tapi nu penting mah takwa na. Nya kitu teh ciri teu takwa teh kitu. Nah bet eta diantara ciri teu takwa di piwarang minimal domba ieu kadon ku hayam. Matak ngacona tong kagok engke mah kurban teh ku sosis rasa sapi. Bagikeun ka kalian. Nah nu salajengna naon? Gupro nudunub urang ku Allah subhanahu wa ta'ala bakal naon gupro nudunub nyaeta tayasanes urang sadayana bakal dihapunten sakum dosa-dosana numana berarti didinya nandeskeun moal aya jalma takwa nu teu gaduh dosa. Jalma takwa teh gaduh dosa, mung dosana dihampura ku Allah. Matak dina ayat nu sanes, la tuzaku anfusakum huwa a'lamu bimani taqo, poma aranjeun ulah rek nganggap diri anjeun geus suci satemena Allah Subhanahu wa taala. Naon? Maha uninga saha jalmi-jalmi anu takwa. Jadi jalma takwa teh sanes hartosna teu gaduh dosa sama sekali, dosana mah aya ngan panginten dihampura ku Allah. Matak lamun saum urang laras-laras lillahi ta'ala man soma ramadona imanan wahtisaban gupiro lahu ma taqaddama min dzanbihi. Lempengkeun paniatan, jaga niat sangkan lempeng. Sabak daeta sok gera ihtisaban, itung-itung amalan naon nugeus digabungkeun jeung ibadah saum, amalan-amalan naon nutos dirangkeikeun jeung saum, sok etang deui naha atos dirangkeikeun saum dohir jeung saum batinna. Nu salajengna annajah minan nar atanapi al-inqadu minan nar, urang bakal disalametkeun dina seuneuh neraka. Saur Allah Subhanahu wa taala summa nunajjil ladina taqau, nya satarasna kami baris nyalametkeun jalma-jalma anu takwa tisaha tina seuneuh neraka. Nu salajengna nu terakhir al-khulud fil jannah, urang bakal kekal abadi di surga. Saur Allah Subhanahu wa taala wasari'u ila magfirati mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ar uiddat lil muttaqin. Prak anjeun gerapa boro-boro milari panghampura ti pangeran anjeun jeung surga nu luasna saluas langit jeung bumi. Uiddat lil muttaqin nu disayogikeun kanggo jalma-jalma anu takwa. Geuning kalintang seueurna padilah dina takwa, matak meujehna nalika Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun takwa di antawis tujuan akhir sabab ku katakwaan eta, sakumna kautamian-utamian nu tadi bakal kahontal ku urang sewang-sewangan. Kumargi kitu atuh, mudah-mudahan ibu bapa pemuda-pemudi sadayana nu aya di dieu sing dipaparin kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua, mugia Allah nyubadanan ngajantankeun Ramadan taun ieu mangrupikeun Ramadan nu pangsaena nu kantos ku urang dilaksanakeun. Allahumma salimni li Ramadan wa salim Ramadana li wa salimhu minni mutaqabbalan. Mugia naon nu namae diterangkeun sing janten penggugah kanggo urang sadayana. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, panginten eta wae nu tiasa didugikeun dina denget ayeuna
Mugia aya manfaatna. Rabbana atina fidunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.